Tuh, Salam. ah, Iya anak aduh. Sinyalan gabut. tuh, ingat. Asli. Rambut kia ya orang ge. Oh, nangtuknya. Tayo rek saleh. Ah, oleh iya gabut. Murah lah. Ah, berak ya? Ya, gas. Ah, biasa mah di situ. Pulang wantur. Boleh dinya. Yuk. Mana yuk? Ngomong itu nang dia. Siap. Yuk, mana dia? Dia teh. Siap. Nang dia. Nah. Ah, ning ya dia. Handi mah euy. Orang boga mereknya. Yang euy. Jajan menang teh nya euy. Anjing galak, anjing galak. Anjing galak. Anjing galak, anjing galak. Anjing. Aduh. Goblok sih anjing. Goblok teh. Goblok aing. Balik ding. Pejuh teh. Goblok. Ah. Terbalik anjing. Aduh, goblok. Hah. Yo terbalik anjing. Hah? Hah. Anjing teh. Ya lawan ya. Aduh. Aduh. Gua lawan pejuh. Ampun sih. Awas ya kuai. Goblok teh. Balik pejuh duaan tuh tadi. Karelo sugan. Anjing teh. Aing jadi basuh. Dia. Hah. Balik ah. Anjing teh. Aing kan lewat deui. Segitu deui ka aing. Awas. Belum pisan. Aduh. Balik. Naon deui ieu ieu? Rek mau jubarkeun aing. Ye, sanu rek anjing wajebarkeun aing rek liwat. Bogus ya rek ieu mah ieu. Lu tunggu setelan kitu di balik teh. Balik mang pian. Goblok teh pejuh teh. Kebaralik. Terus tuh nyuwung pisan ka aing. Anjing. Aduh. Anjir. Goblok. Kunaon nana? Henteu, naon teu? Bener ya. Teu teu naon. Wah, nu bener ya. Teu aslinan teu naon. Di mana? Terus di itu. Terus kan anak-anak kurang gotong. Teu naon, teu Terus kan naon eta cicing dirinya? Hah? Capek. Capek. Teu naon bener. Belok wah. Kemana? Belokan. Kemana? Biasa ke warung dah. Heeh. Orang tinggal di capek euy. Itu kunaon. Tuh, Betulnya orang kebetulannya. Heeh. Pakai balik gimana sih goblok. Bener tuh kunaon? Teu aslinya teu naon ka rumah ka warung gitu. Oh, itu hari ketemu. Mau nah orang mah. Teu. Kemana? Orang tadi tuh stick hidup. Ayo semas tuh. Udah mabuk. Nyeri ya. Ya kan? Aduh, kain mau. Nyeri juga. Nyeri. Kain bagus dulu di tempat sana. Waktu mau ngebut tarik. Era juga dah. Era arek ngebut nyeri era itu. Era. Ya ngebut itu banget. Parah sih. Itu aduh ampun. Coba. Aduh, ampun. Baiklah. Ini enggak ada masalah, teman. Baiklah. Ayo, ayo.